Anakking memang bapa mengandung anjeun, tapi getih bapa ngalir dina waruga anjeun. Memang bapa henteu ngalahirkeun anjeun, jeung bapa oge henteu nyusuan anjeun. Tapi tina kesan nu jadi bapa, setiap kecelakna jadi cisusu kanggo anjeun. Anakking memang bapa henteu ngajaga jeung ngariksa setiap waktuna, tapi anjeun bakal apal dina setiap doa bapa aya ngaran hidup anu disebutkeun. Najan dihareupeun aya kasusah, satu kangen pasti aya kaulung mah. Mugi anjeun sing taat jeung babakti sumujud tumut kanu jadi ibu jeung rama.